Hadirin sadayana, tah maca sholawat ketika urang sadaya dalam keadaan sholat munawa wajib. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Di luar sholat mah mangga erek persina kumaha bae, nu penting jangan berlebihan. Aya nu nepakeun kering aya. Ya Bu, pan aya lamun ningali di medsos, ningali di media, eta nu maca selawat diiringi jika musik rock. Waduh, utang nak pedek, utang nak pedek. Jangan berlebihan. Urang sadayana silakan bersolawat, terbuailah dengan solawat, bukan terbuai karena musikna. Amin. Hadirin sadayana rahimakumullah, mangga urang sami-sami dina surat Al-Ahzab ayat anu 45 sareng 46. Naon si tujuan Rasul? Naon si tugas Rasul? Naon si misi Rasul? Diutus ku Gusti Allah. Ya ayuhan Nabi, inna arsalnaka syahidan wa mubasyiran wa nadhiran. Ya ayuhan Nabi, hai Nabi, ari Nabi teh jeung Rasul, masya Allah begitu banyak. Sebagian ulama mengatakan bahwa Nabi dan Rasul jumlahnya hampir 120 orang lebur. Ayah Nabi teh ditugaskan jang sadewekeun bae ayah. Ayah Nabi teh ditugaskan jang sakeluarga bae ayah. Ayah Rasul teh ditugaskan nyaeta jang sagolongan bae ayah. Namun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilal masriki wal maghrib rahmatal lil alamin, ditugaskan ku Gusti Allah mawa misi, mawa beja, mawa kabar. Bu, bu, tapi rentuh kapal ininya. Apa sih yang ditugaskan Allah kepada Kanjeng Nabi? Hijinya eta syahidan. Bu, naon kaya syahidan teh? Bu, Pak, syahidan apa teh? Terus dicontohkan ya ibu, hari ngaji jeng santri mah langsung nyantol. Hari ngaji jeng mahasiswa mah insya Allah satu kata langsung mengerti. Namun kicuk najem nini-nini jeng ibu-ibu mah beda. Lamun bahasa teh kudu dibejer biaskeun, leres. Syahidan. Naon cenah syahidan teh? Apa sih yang dimaksud syahidan teh? Syahidan itu adalah saksi. Saksi tina naon? Saksi tina agungna agama Islam. Saksi tina agungna Al-Qur'an. Saksi tina agungna Allah Subhanahu wa ta'ala. Coba bayangkan lamun ibu ningali ka paling kidul, lamun isuk-isuk ningali nyaeta gunung Ciremai kumaha dicek-cekeun, lautan hamparan pantura di pantai utara begitu luas, daratan anu sakitu luasna, masya Allah ieu teh kadamelan Allah Subhanahu wa ta'ala. Syahidan. Saksi tina naon, saksi tina agungna Islam. Mudah-mudahan urang sadayana, calikna urang, silana urang, nyarandena urang, teu aya sanes, tidak lain, tidak bukan, hanya untuk mengagungkan agama Islam melalui sholawat bersama dengan kebetulan tepatnya eta dina sasih Rabiul Awal.